Maju sok wet. Wet. Wes. Wet. Panca Braja. Rang sia. Rang. Dah. Musak tuh. Dah. Di kumaha tot? Panca Braja. Panca Braja. Iya, harus. Rang sia. Dah. Di kumaha tot? Panca Braja. Panca Marga. Nanaonan sia. Sia deui jawab wae atuh. Da kahalangan manawi teh salira. Udang sia. Udang sia ulah molor wae sia teh. Udang. Udang sia. Nya titah hudang-hudang. Ai ai. Ai ai. Tot, Panca Braja teu mati tot. Anjir dawala maneh. Bawa kasurupan sia teh. Surupan naon? Neon. Jadi caang terus. Luar biasa sia. Gablek eta sia ka sawarga teh. Ha? Ah, henteu. Rek nangtang gelut ka sawarga. Ah, ampun, demi Allah sanes agan. Maka jeung nangtang gelut ari agan. Geuning sia jago. Ah, cek abdi ge abdi mah daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kagungan pangeran. Ieu mah kitu panginten. Cik sia nyaho nepi ka mana emosi sia? Balik aing lawan ku sia. Ha? Nya agan bilih hariwang masa kieu we teh abdi mah supaya regreg agan. Naon? Leuleus agan. Aya akana naonan jelema gede labuh aing ngancul nya modok ge sareang ngaculna dadalangna kokodna hiji dua sia teh sapasang bener-bener teuing. Luar biasa lora. Apa aing kumaha leuleus agan. Karasa doraka ti adi aing. Tapi bina teuing tak ieu teh adi aing. Hudang genut. Ngeureun jangkung gede na we sia teh. Ulah kitu ah. Teu ngeunah da ulah. Sia disiksa wae. Batur ka sawarga naon-naon dicarik make jadi paehan, make polo atuh bro. Beda-beda teuing kalakah badagna. Bu. Oh, ya, kudu nama ngongkosan ka sawarga ini teh gimana ngoreng marek maehan, make utek atuh bemo. Awas ya, awas leuleus awas. Leuleus mah leuleus sia si teu karasa. Tah aing pernah ngasaan teh. Beda-beda teuing karasa bemo. Tong kitu teh ah peduli goblok da leuleus. Sok nepi ka mana? Rek minta tulung ka saha? Hah? Awas. Geuleuh aing gandeng pisan jadi dudungan teh. Beda-beda teuing ulah. Tuman dagor ku aing tuman tah tadi aing. Beda-beda teuing teh. Cageurkeun aing da ulah. Ulah da ulah ulah. Ulah da ulah. Sieun. Cageurkeun aing da ulah aing percaya ka sia. Ulah da ulah ulah antep da ulah. Antep da ulah. Ulah da ulah. Bahaya deuleu. Agan bener hayang cager, hayang cager aing da ulah. Ulah da ulah ulah. Da ulah ulah da ulah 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 cite ulah ulah cite. Ah sia ah anjir kaduhung aing aduh. Anjir teu cicing euy. Cagerkeun aing da ulah. Nya atuh aya agan pala ulah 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 please da ulah ulah please da ulah. Da ulah ulah please. Ulah ulah aduh aing euy. Teu nah make jeung nyarekan kadunungan teh. Ulah sugan teh poot moal sugan teh moal dicagerkeun. Heuh. Agan dicagerkeun ulah ulah ulah. Nah please ulah ulah. Cager agan. Tersangka si Dawala luar biasa. Pun adi. Masih we tuturkeun ka hayang sia paeh kumaha sia. Ih. Hayang sia rek ka sawarga kumaha sia we. Pan hiji ulah mamoa aing. Moal agan. Aing rek balik. Mangga. Jagerkeun anak aing ku sia. Sok. Ngabina teuing ka aing teh. Nuhun nuhun. Aing rek mantau. Jagerkeun anak kucing. Anak aing goblok lain anak kucing. Anak karasa. Bina-bina teuing sok hayang nyaho jeung aing kitu jasa. Kunaon? Aing leuleus bot. Lan leuleus. Dahar heula atuh. Heh. Geus dahar acan. Naon heula? Ge dah hayang nginum aing ka kagok. Sok hudang kitu jasa nepi ka mana lah ilmu teh. Jagerkeun aing dola. Heula. Naon? Sakali, bener sakali. Sakali naon? Da aing sarua hayang dipikasieun ku dunungan, ulah sia wungkul. Maksudna hayang tenar aing hayang kalem ku dunungan. Heuh naon? Si laing nu nyagerkeunana, tah aing nu pepetakna. Dina hate bisa nya bisa. Tah komo kitu mah. Tah aing nu nyebut cageurna, sia dina hate jagerkeun bisa, bisa, ieu beres. Beres wala beres. Heuh ngan buka coba tuh please wala please wala please wala. Sakali we gede akon, gede akon. Gede bere duit. Ah, duit loba keneh aing. Udah wala sakali udah wala. Heuh sok atuh ya. Muah. Muah. Utah digaplok sok aing. Moal ada wala saeutik saeutik. Gatot tiasa. Laos ya. Aduh eta ka aing nyebut sia. Aing jalan ceuk ka Sidawala. Da teu nyaho maneh? Hah? Eta teh ilmu ti saha? Ti saha ti aing. Lamun maneh hayang apa tembong sia? Gatot Kaca. Maneh hayang cager? Hayang. Bener? Ya. Bener-bener maneh hayang cager enak ku aing cagerkeun. Sok. Dah, cager maneh Gatot Kaca. Cager. Tong lila teuing. Cager we. Tong lila teuing cager. Gatot Kaca cager maneh. Wes. Waduh, luar biasa. Eta ilmu ngaranna. Tempo atuh. Eta ilmu aing atuh. Karasa. Sok karasa. Luar biasa maneh cepot. Teu percaya aing cing aing geus deui. Aduh. Naon? Cik aing leuleus deui. Bener agan hayang leuleus deui. Cik aing nyaho. Eta teh ilmu teh aing. Nya sok cobaan deui. Moal kaduhung. Moal. Bener. Moal. Awas. Awas. Sing ngarti karena situasi. Gatot Kaca. Sing ngarti karena situasi Gatot Kaca. Mun bener-bener maneh hayang leuleus dina waktu ayeuna. Sing ngarti, sing ngarti, sing ngarti. Leuleus Gatot Kaca leuleus, ai leuleus teh namruk. Teu walakaya teu bisa usik malik we. Teu ngarti-ngarti. Leuleus maneh wala. Eta ilmu aing. Tenyok. Aing turutan lanceuk atuh. Aing teh atuh karasa. Aduh. Sok nepi ka mana? Masih ya nya. Luar biasa percaya aing ka maneh cebot. Hah? Percaya kaulah ka anjeun cebot. Cik cagerkeun deui aing. Bener aing cager? Iya. Awas dicagerkeun ku kaulaina. Cager Gatot Kaca. Ulah. Naon? Ieu kumaha urusanana? Sok cagerger atuh teu becus goblok sia teh. Teu kajauhan ge bisa. Iya beres. Gatot Kaca. Sager anjeun Gatot Kaca. Jag-jag warekas seperti behar-behari. Wuh. Lain sulap lain sihir. Sager. Wes. Luar biasa. Maha guru nyemah langsung tuh. Luar biasa salira Maha Guru. Paulah hayang ilmu jiga kitu Maha Guru. Oh, bagus dong. Kata Haji, kalau ente pengen ilmu kayak gitu, ku abdi moal dikoretkeun. Jadi moal dikoretkeun? Moal. Da ieu teh keur salira keneh kasep, Gatot Kaca, incu eya. Ieu nu ngomong Eyang Udin kasep. Udin mana? Ti Mariu aya keneh. Oh, berarti salah. Nu ngomong teh ieu teh sabenerna mah karuhun maneh Gatot Kaca. Ya ilmu keur maneh sabenerna hei kasep Gatot Kaca. Kasurupan bener. Waduh nuhun eyang. Maneh hayang ilmu ieu Gatot Kaca? Iya. Maneh kudu nurut ka si Cepot. Oh saya bangga bangga eyang bangga eyang. Aduh, aduh, di mana ieu teh abi? Naon ieu teh? Abi di mana ieu teh? Kasurupan ieu teh. Oh, da asa poek ieu teh naon ieu? Punuk berat. Aktingna halus goblok. Aduh anjing lanceuk aing eme sih ngomong. Sugan masahda we gitu teh. Sugan geus maot si goblok sih teh. Jadi agan pala ilmu nu neme nya saur karuhun kudu dibikeun. Tah kitu gan. Mangga ku abi bade dibikeun. Leres. Leres. Aduh, nuhun, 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 nuhun Cepot. Maha Guru. Oh iya, nuhun Maha Guru, nuhun, nuhun. Nuhun Maha Guru. Kumaha carana? Carana? Iya. Biasa dipake gitu tah. Celana mah. Cara celana, carana maksud teh. Oh nya nya. Biasa tahun teh pan karuhun masuk rada budeg. Carana anjeun kudu apa sabab ieu ilmu teh teu kudu dipuasaan. Teu kena dipuasaan. Teu kudu dibeli ku duit. Teu kena. Nya. Waduh. Eta marek mere teh naon? Sabab ieu ilmu teh jang jawokanana. Jang jawokanana. Sumuhun. Naon? Ngan teu meunang ditulis. Kudu langsung. Kudu apa langsung? Sae kaulah boga ajian sabta pangrungu. Kaulah babari apal. Kitu? Ya. Sok upami kitu mah. Ya ilmu lamun teu percaya cobaan ka abdi. Bener? Sok. Aya gerakanna kumaha punten. Tinggal heula teh. Ya sae mangga. Ngareng heula, narik napas panjang. Iya. Lepas. Tarik. Lepas. Sekali lagi. Wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang. Cuman ini kenjar kenjar lulus sakitu. Sakitu pirage. Sakitu sakitu. Ya, sae mangga. Kaulah langsung apa? Cing cobian. Jeung gaya jumba segala tuh. Lepas. Oh. Tarik lagi. Lepas. Oh. Silakan. Wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang. Coba ini kejar kejar lulus. Aduh. Gusti langsung jitu. Agung. Jitu langsung. Ilmu aing. Lamun aya Kangjeng Rama moal teu bagja ningali ilmu aing. Nuhun, nuhun guru, nuhun guru, nuhun. Hebat mah guru. Alah anjir kumaha geus kieu aing. Hebat mah guru. Aduh. Damangkeun deui kasep. Di kumaha deui? Wir wir yang wir deui. Oh ya beres beres. Lepas. Oh. Tarik lagi. Lepas. Ah. Lanjut. Wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang. Cuman ini kejar kejarkeun. Cager. Ah, walah luar biasa. Wah, hebat bener. Nuhun Maha Guru nuhun. Ilmu na katampi ku kaula. Alhamdulillah lulus kasep lulus. Seri kapanggih. Kitu naon sisirian wae teh. Henteu teu abdi mah seuri teh bingah. Bieu nu seuri sanes abdi tapi eyang. Eyang seserian sabab eyang tuh aduh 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 aduh. Aduh. Kasep Gatot Kaca. Hampura eyang seserian dieu. Oh teu naon eyang teu naon teu naon. Tah kitu saru karuhun teu mah. Aduh bener. Saya tapi teh ah heureuy bener teh ah heureuy kumaha? Si Dodi we sugan. Heureuy nya. Ah sanes heureuy. Sok sakali deui teu percaya mah. Ya beres. Lepas. Oh. Tarik lagi. Teu meunang batuk. Oh siap punten punten. Oh jadi balikan deui. Balikan deui iya. Lepas. Oh. Tarik lagi. Lepas. Oh. Yo, wir wir yo wir wir yang dog dog jang dog dog jang wir wir yang wir wir yang dog dog jang dog dog jang. Domba ini kejar kejarkeun. Lulus. Aduh. Wah, hebat ilmu kaula nuhun. Nuhun Maha Guru nuhun nuhun. Cagerkeun deui. Wir wir yang wir deui. Teu kedah da tos 3 kali. Saur eyang oge tos 3 kali mah teu kedah. Tapi engke upami aya musuh kitu deui. Wah sae mah. Ayeuna mah kumaha? Cager kitu. Iya beres. Mudah-mudahan salira aya dina kasalamatan. Amin. Nuhun Maha Guru. Cagerkeun. Nyagerkeunana. Cager kitu. Iya nuhun Maha Guru. Tah kitu atuh. Naon? Nah ada kaula can nyebut cager. Aduh paingan leuleus deui aduh. Oh, kumaha mun kapanggihnya eta aduh. Anjir mun kapanggih euy. Ayo mah bohong. Teu apik. Bohong ya, bohong. Bohong aja. Kasep Gatot Kaca. Anu bi mah eyang. Ye eyang teu bohong ka mah. Oh, nuhun eyang, nuhun eyang. Cager gitu. Cager. Tah, gitu atuh. Walah luar biasa Maha Guru, Maha Guru nuhun. Nuhun. Nah, ayeuna abdi bade ka warga sok carita mah geudeuih deui. Nya, ieu amanat teh eyang. Ti eyang, sumuhun. Eyang aya keneh. Terus angkat nembe kana ojek. Saengan aya amanat teh eyang omat eta upami ngange eta lamun musuh anu jago kakara ngange wir-wir yang wir. Upami musuh biasa-biasa we teu kengeng. Tapi upami aya musuh anu jago pisan kakara ange eta wir-wir yang wir. Sae nuhun eyang, nuhun. Kalau bakal lumampah bagja kaula boga aji wir wir yang wir nuhun. Si Akang waduh. Alah, Jang. Kang. Nah, ieu teh contoh. Contoh kumaha, Kang? Yen biasana pejabat anu ngaheureyan rakyat. Pejabat anu ngaheureyan rakyat ayeuna rakyat ngaheureyan pejabat. Contohna kumaha? Rakyat ngaheureyan pejabat. Kumaha? Tempo pemilihan. Dibere mah duit, dibere ditarima ngan milih henteu. Nah eta rakyat ngaheureyan pejabat teh penting duitna we da milihna mah dararayang teuing heuh. Jangan. Naon Kang? Aing mah kaparengkeun ieu mah lain. Naon tah? Gatot Kaca manggih musuh. Teu berat yo wir wir. Aing mah lalajo anjing tadi balo.